Orang curhat. Nah hari yang berak akhir kuliah semester 4 beger abdi teh budak bentang na pokon di perguruan teh bentang kulis teh ibu adi di mau we nyangga hareuyan pede cinta neng orang mana orang ditu wio cinta lamun akang milehengkeun lamun saya oge lamun siap akang bade nepungan ka ibu rama nyeduhan kecrote eta harup sakitnya tuh di sini tah tah baheula ngadoa lebih kau oh, ditebus usah gala-gala. Lole corona gininya. Itu teh dereg-deg kawin atuh ibu memeh corona lah kawin atuh. Memeh kalau karawin. Aduh bener menang kunu beunghar. Dasik manen hayang ngebeunghar. Diijabah ku alum apa mobil tilu. Nepi ka mas kawin wae 150 juta. Lagu hayang kawin win win win. Barison ditaguhkeun ka imah urang kuat hayang. Bum anjir kasih eta. Amok ba. Nyeri hate eta. Ah kuat hayang bum. Akhir nanti atau akhirnya, lol corona itu bangkrut usahana, pabriknya hancur, mobilnya dijual, kongkorong lagi, nges corona, abdi diangkat darajat ke Gusti Allah, apaan dina YouTube, na TikTok gening ibu lalajo, viral gening, tah ku viral teh, jadi loba duit, itu rag-rag ekonomi, abdi naik ekonomi, ayana teh cerai itu teh, nada nga WA atau ayana kadiu. Nah cinta kunawan ayo nak maka jeng pak buran tak rumah tangga rumah usan itu mobil terus tegaduh sawas terus tegaduh pabrik hancur aduh cintanya ngiring bela sungkawa cek hati malemok lemok cek hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil mutaqin hudalin nasi wal bayinati minal huda wal purqan. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kukundrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Kuwidi jeng takdir Allah urang sadaya gempangan di tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeng pitulungna. Wirihing setiap manusia hirup tungkul tempat nakaluluputan tanggah tempat nakalulepatan janji ayeuna sakapeung sok poho dina poe isukan. Lamun lain Allah maha panghampura bisa jadi urang kabeh kaasupkeun jalma nu baris cilaka. Para asatid dan asatidah, kori-kori ah, mubaligo, hormatin simkuring. Kais pangampi, pupuhu lemur, tikawit, bapak kades, bapak kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Nuran cage kana gawe, dititah tehara rese, sanajan teka bagi duit PBB. Anu hormatin simkuring. Ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja cenah bejana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajianna. Sabab nu ngaran hirup tong ngarap-ngarap urang diajian batur lamun urang teu bisa ngajianan batur, tong ngarap-ngarap urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajenan eujeung batur. Naha cep nyarita kitu apa nu sadar yen kuring beda jeung batur? Di mana ya Ustad merek nakieu? Ngaran-ngaran ajengan mah udeng badag gamis nyangsar sorban ngagaplek. Matak lamun aya ajengan sarupa kitu mustami teh geuning sok kieu wilujeng sumping almukarom coba ka urang well well kuat eueuh assalamualaikum. Lamun kanu diudeng kanu dijubah nyuhunkeun pidoana pangarsa kangupun anak ka urang mah alhamdulillah ngadon nyuhunkeun selfie. Keun bae. Da ieu mah sakadar wujudna, ieu mah sakadar cangkangna. Sing hade kanu jadi inung, sing hade kanu jadi bapa. Naha ridallahu fi ridha walidain wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridona inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Ibadah hayang ditampa sing hade we ka inung bapa.
Matak bubar ti dieu panggihan inung bapak. Ulah pernah urang mah datang ka kolot nalika boga pangabutuh. Nah ari geus lunas pangabutuh poho ka kolot. Komo ye neng-neng. Tanggal 22 kadang-kadang diperingati hari ibu, jepret foto jeung inungna. Sayang mama, aing mah wadah tara. Pan eta teh ngaranna teh kamuplase mindingan beungeut ku saweuh. Bari urang teh eta makhluk Allah manusia ngaranna dabara degong. Hampuranya ibunya disebut bedegong, dah heeh. Palebah mana urang bedegong? Bedegong ka kolot. Urang usia 6 bulan, 6 tahun. Cekolot nyai pangmecetan geun sirah mak jangar osok ngagugu. Heeh, bedegong teteh. Nyai pangmecetan geun cangkeng mak carangkeul osok ngagugu. Tah ayeuna inung urang geus maot, bapa urang geus maot, ibu geus kolot, boga anak, anak ibu titah nyai pangmecetan geun sirah eudeuk anak ngagugu. Heeh, lebok. Tah nu ngaran hisaban teh eta boro-boro tepung hisaban di alam akhirat di dunya ge geuning dihisab tong nyiwit mun mung diciwit tong ahina mun mung dihina tong ledek mun mung diledek tong nuding mun mung dituding mun ibu dihina batur poe ayeuna jawab ku ibu baheula bongan ibu pernah ngahina batur well tah geunah euy lah heueuh nya hade ka inung bapa. Kadua, ibadah ditolak teu ditarima lamun pamajikan goreng patut ka salaki. Tenang, bapa nu bakal meunang. Ieu teh nu juga yang balik. Sing hade kana jadi salaki. Naha? Salaki balik ti kebon, salaki balik ti sawah, salaki balik ti panjeban. Papageun lalawang panto lain ngablu wae atuh. Kalah kamu motoran hayang ti kusruk. Rengkuh ibu kasalaki teh bapa geuning sumping. Rengkuh ieu teh lain kieu wae. Cek salaki teh nya mah, jiga nu cape salaki teh. Geuwah cokot cai anu tiis keun bae tong make gula bikeun kasalaki bari pupun tenang. Punten bapana cai teh cai we teu aya gula-gula acan suruput ku salaki diinum. Ternyata jiga nu amis kareueut, ternyata nu amis lain gulana, nu amis teh budi pamajikan kasalakina. Beres sarupa kitu ceklan leungeuna suntangan ka salaki. Beres suntangan bawa ka jamban. Bikeun anuk odol jeung sabuna cenah ibak, beres ibak papageun ku ibu ta ieu sarung, ieu koko, ieu kopea, kebutkeun sajadah mangga bapa gerna tepan. Beres salat. Punten ieu teh keun nerangkeun nu saleh, lain nerangkeun ibu. Keun nerangkeun istri saleh teh kitu, ta lain nerangkeun ibu demi Allah henteu. Beres salat kuliwat ibu ka hareup deuk naon nyuuh kana lahunan salaki. Bapana capek lungser diputunuh geuning bapa melaan jisim abdi hapunten anu kasuhun hampura anu katedha bapa teh puputon kembang kadaton buah kolbu jeung jiman jiwa hormateun abdi damun abdi hapunten bapa tah hampura ieu ceramah jero teuing naha da direret teh eueuh nu kitu atuh tak komo belah deui mah eueuh pisan nu aya ge salaki datang langsung nagok menang duit teh tapi jawab ku ibu heuh kitu bebengok ustad eudeuk urang kikituan tapi kasalaki nu kumaha heula atuh bapa geus di uju bapa geus di luhur ngadenge berita bieu juk pekanap deui salaki nu kumaha nu kudu dikitu-kitu ku ibu salaki nu bener-bener tanggung jawab hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan. Mah gera masak, tak pasak genana, mah gera nyangu, tak biasna, mah gera dangdan, tak alatna, mah gera balanya, yeh duitna, jong-jong ibu. Tuh, kadenge. Bener ibu-ibu kot langsung gairah gitu. Jadi sumangat, kena ngeledek salah kina muda. Baeut ibu, wayah nak salah kina kudu bijaksana, ulah sok baeut. Naha tina wujud ge beda lalaki mah kumisan jeung janggotan ibu eueuh kumis eueuh janggot baeut ibu lucu sanajan jiga jeruk eudeuk bitu coba lalaki baeut nya teu isin ku kumis nu kumisan bari panjang baeut da jiga lele useupeun atuh pamajikan baeut itu wajar tanya ku salaki moal aya haseup lamun eueuh sana matak lamun pamajikan baeut tong ditanya geura sok tanya mah kunaon baeut pasti jawabanna ku sia. Entong ditanya, angur nanya anak kana awak, lamun pamajikan baeut ka bapa, entong nanya pamajikan, tanya na awak bapa, aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang.
Toong pada ringan geus kosong beasna meujeuh baeut. Toong duit gigaletekan 10.000 ai tukang baso aya meujeuh baeut. Toong lipstik geus dicokelan ku bilik meujeuh baeut. Toong wedak geus tekok tengahna meujeuh baeut. Bapa nu kudu sadar cokot 2 juta sampeurkeun ka nu keur baeut cawelkeun kana gadona tah mah 2 juta langsung harita keneh. Kumaha ceuk pamajikan lain tadi. Balen alias saimbang. Sedil. Sing alus kanu jadi salaki. Bener. Lamun ngagugahkeun caroge sun kening. Anggap ajar asbad. Nah, apa nibu teh kudu merhatikeun lain kadar mang nyetrikakeun lain sakadar mere dahareun lain sakadar ngekepan tapi ibu perhatikeun akhiratna. Lamun salaki katibraan kulem teu salat subuh, ibu nu kudu tampil gugahkeun. Sun kening, ta bapa siap-siap engke bisi subuh eudeuk. Nabi sun kening di sun keningna, Nabi mah tara ngarokok, jadi di sun kening teh seungit kasturi. Bapak deuk sare ngarokok heula, deuk sun kening bau jigong. Dekul sun kening, salagi tipan muka aya naon mah, sanes aya naon hampura lain deuk ngaganggu kana kanimatan jeung karunia kulem, tos waktosna netepan subuh artina ibu nyaah kana lahirna, nyaah kana batinna, ta eta nu disebut soleh teh, matak salat ibadah nu lain moal bakal ditampa ku Allah, lamun hade ka inum bapa, hade kana jadi salah. Katilu kadulur, kadulur. Dalo batu saeutik jelema adi jeung lanceuk papasihaan melaan harta. Lain aya nyaho urang ge. Teu saeutik adi jeung lanceuk pasea merebutkeun harta sing sadar keur naon harta dipaseakeun bari bakal ditinggalkeun. Bener ya? Kernaon harta dipaseakeun bari bakal ditinggalkeun, duduluran jadi renggang, darah nepi ka dipupus, urang maot harta ngajedog. Gedong sigrong mobil mewah samalaga eueuh nu milu. Matak hakikat nu ngaran hirup lain deuk neangan harta, tapi hayang tenang ku eta harta. Aya neangan harta mah deu babari, babari asli. Hayang beunghar tinggal daek usaha, ngan geus boga harta deuk kumaha. Teu saeutik geus boga harta ngadon sombong, aduh, kongkorong leumpang dongku. Hayang nakol ya ku mik ya. Boga gulang ayo pengausan teh geuning gigi bering. Hayu urang pengausan. Geuleuh atuh. Harta disomongkeun bari bakal ditinggalkeun. Nanaona? Bener? Sing boga kaera, bro di juru, bro di panto ngalayah di tengah imah lubak lebu ku dahareun. Percuma loba dahareun lamun loba tatangga nu tengah dahar. Percuma loba dahareun lamun loba dulur anu kalaparan. Keurna naon eta dahareun lamun loba nu tengah dahar. Bener. Budak lima nu beunghar saurang, tah nu saurang teh tong nyumbang ka nu jauh. Budak lima nu beunghar saurang, jadi nu saurang teh lain kudu nyumbang ka Bandung, lain nyumbang ka Jakarta, nu saurang kudu nyumbang ka nu opat saha adi jeung lanceuk urang, bongan urang nu beungharna maka tanggung perkara kahirupanna nan opat. Kitu jeung dulur mah lain ai dulu, heeh sok atuh sok sok. Ai dulur beunghar kakara di aku lagi adi. Kumaha pelebah dulur sangsara? Yai. Pelebah hajat jadi babu dadakan cita ngumah wadah tong sok itu darah mual bisa dipupus. Paingan atuh Allah ancaman anak sholat ditolak, zakat ditolak, teu ditarima. Hiji goreng patut ka inum bapa, dua goreng patut ka salaki, katilu dulur teu akur jeung dulur. Well. Tamantak bubar ti dieu wayahna ibu ka salaki gera tangkep salaki. Aya. Cek salaki teh kunaon maneh balik pengajian jeuleubah? Oh, tobat. Paling kuat dua poe tepungan isuk dulur bisi teu nyangu jingjing beas bikin ka dulur ulah ai ka batur nyumbang ai dulur diantep nanaon anu kitu patut mah ria ngaranna bener ya karareuna nya ceramah teh nya pokona ceramah kieu mah resiko teu diulem deui paduli teuih da teu hayang-hayangan jadi penceramah reang ayeuna heuh telat geus apal urang geus telat. Atau kinten kita ibu badai uih mama gak bisa. Sok tanya ti mana atau gitu nana gerhana maka jeng telat. Sapoy itu atau ngalusian seberiji hampir opat. Ya itu terakhir.
Cek ibu untung atunya opat panggung mah lain untung rugi. Kalau bagaimana rugi na jadwal lohor kuring tetuang hargaan jadwal asar, asar kuring tetuang hargaan jadwal bio, bio ke kuring tetuang hargaan jadwal di dia. Apaan di dia kalau inti tak dahar kalau kehabak tidak ceramah langsung. Atau iraha orang dahar. Aduh. Cek saha make jeung untung boga jadwal sapoe opat cek saha. Cek anu teu ngarasakeun. Matak hirup ulah loba ngomentar ka batur, sok rasakeun jadi batur. Ibu ge tatangga dipangnyanungkeun jiga nu heueuh mapagahan sing kuat, sing sabar, keun bae da aya jaman nabina hayang nyakar si eta mah sabenerna. Beletuk mah salaki ibu nyanung paeh geuning. Matak agama teh gampang diomongkeun, hese dipraktekeun, bener. Demi Allah bahese dipraktekkan kabeh jelema apal ilmu tahajud apakah jeng tahajud apakah kabeh jelema apal sodako apakah jeng gebro sodako kabeh jelema apal akur jeng dulur gening tesa etik ajengan gitu papaseaan berarti itu akur-akur Allah lagedai aya orok keprok deh ngartian gitu ibu. Ayo orok keprok mah abdi, ayo kolot keprok mah rada kaharti, iya orok keprok. Heu meureun ngarti. Ayeuna ibu datang ka dia, eudeuk naon. Lamun kudu puguh ya judulna, mun tukang dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil. Tak ari ibu ngariung wayah, kieu deuk pangaosan eudeuk naon. Pangaosan teh deuk neangan naon. Neangan ilmu, asa teu percaya. Bener neangan ilmu. Lamun bener neangan ilmu, gerak tanya ka Pak Ustad anu deket. Naon tugasna ilmu? Al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Nah, kanyataan baroga ilmu tapi hirup poek-poek. Kabeh ge itu baroga ilmu teh ngan paroek we hirup. Bener ya? Apa ilmu sedekah? Geuning itu fakir miskin diantep. Apal ilmu tahajud geuning moal penting hees. Apal jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea geuning usolihin teu usolih haben pasea. Di mana atuh letak ilmu teh matak ilmu bakal cicing dina tilu rupa hiji qalbi dua qauli tilu fi'li qalbi qauli fi'li qalbi hate qauli ucapan fi'li pagawean. Ai urang ilmu karek samet mana jujur karek samet ucapan pagawean mah can nemongkeun ilmu. Well lamun jelema nyaho kana bab zakat bari jeung gebro zakat ta eta ilmu teh. Lamun jelema disebutkeun kudu tabassumu kabil wajhi ka sedekah, seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sedekah, berarti kudu nemukeun amis budi. Eueuh haseum beungeut, geuning kanyataan mah. Ari dalil tabassumu kabil wajhi ka sedekah ari beungeut haraseum. Ibu mah kedangdanan satakar kebok make up dipake blas ongko sifat komo, keurna naon ari haseum pamatuk. Da batul moal ngahargaan wedakna, batul moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlak. Maka akhlak sumberna ilmu, ilmu cicingna na hate bawa karena kalakuan, tak eta disebut perbuatan. Aduh. Nah gelisan awak mah da babari ruksak. Pan ibu ge beulah mah 30 ka handap gelis, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran gelis. Boga budak hiji gumulis, dua cumentil, tilu pakusut, opat abut-abutan, boga budak lima, eueuh pikabitan, pedeg awak kabekahan, kasur berhiji bea ku sorangan, salaki nalakop kana tabeng da kasereadkeun. Init ka kantor desa ngayakeun senam, hayang langsing eta nu senam 2 tahun senam da teu langsing, kalah ka beuki buheukeun. Panuhungan ku bapa nu sok senam, beres senam goyobot, comro, misro, liliwetan ongko. Coba salaki naha bet meotan, mikiran hutang urut baso jeung goyobot. Well, matak ngagelisan awak mah soal babari. Tah nu hese mah ngagelisan eusi hate. Paingan ilmu bakal cicing dina kolbi, dina kauli, dina pili. Nah hate, nah ucapan, nah perbuatan. Cek ilmu kolot, tekad, ucap, lampa. Aku bertemu kamu teu indah, kamu bertemu aku teu indah. Pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, lain kabogo jeung kabogo, lain salaki jeung pamajikan, tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku. Cing, genah elo banu ceramah unggeul-unggeul ganteng. Oh, ditempo ku. Kabogo jeung kabogo, malam Minggu papangih genah-genah.
tapi Senin ngehuleng, nah beak duitnya urut peting. Berarti itu indah, Pak. Salaki ibu usaha 7 tahun, papangih 2 poe, indah. Mana buktinya? Boroso cipeju. Teteh ladang iindahan. Tapi lamun 7 tahun, salaki cicing di imah, indah. Boro-boro kumacik ibu, asetalung miara marmot. Isuk-isuk moyan salaki, hayam datang, kumacik ibu, kurtetetetet, kurtetetetet, bener hayam barang lebok beki usaha tara, bari gigiran gerah salaki. Matak isuk nanti hayam telengit, nah dicekek ku salaki nah. Teindah Pak pertemuan jelema jeung jelema. Matak pertemuan paling indah eueuh deui Iwati, aku bertemu dengan diriku. Aduh. Matak ibu sok pasea jeung batur teh teteh wawuhna jeung kagorengan batur teu wawuh kana kagorengan diri sorangan. Coba lamun urang apal kana kagorengan sorangan, da moal amek dihina batur, moal amek diheledek batur, moal amek dipitnah batur, moal amek disebut bodoh ku batur, da nu pinter mah Iwati Nabi Muhammad, urang mah baloloho hirup teh. Mana pelebah pinterna Nabi Muhammad? Itu geningan. Imah butut masjid gede, imah butut yatim katulung, imah butut miskin kasumbang. Berarti Nabi cerdas geus mikiran akhirat katimbang dunya. Coba urang. Boloho urang apa? Geus apal pi akhiratun tapi angerpan boga duit 1M milih nyeun imah milih nyeun masjid. Alus. Tanya kuring eta geus bebengok maneh. Lamun abdi boga duit 1M deung milih imah nyeun masjid. Ya imah we. Nama kejeng imah, bongan jelema ayeuna ngahargaan ka jelema ku hartana, lain ngahargaan ku amalna. Coba Pak jelema miskin leket ka masjid, da eueuh hargana, jelema beunghar bejat kalakuan, dihormat dihargaan. Bener? Well, jadi lain salah batur, salah urang keneh imeh. Sabeyo atuh da. Nya itu hirup tak ayo nanya ngelepan alam perbedaan cokot ku berasi hati baik udah orang mah di Indonesia nu ceramah barada baik nu penting mah Islam kene Islam bapak boga sampe nu jeng gegetuk nu jeng comro nu jeng misro nu jeng peyem tong sok diadu-adu peyem jeng comro ancur heueuh lapar tuluy kumaha atuh dahar gumantung sapangabeukina masing balikeun sampe kene sampe tuh geni. Aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, aya Jamaah Tabligh, tong siligeung geureuhkeun. Angur antep cenah milampah berdasarkan dirina sewang. Tuh, kitu atuh pa hirup silih hargaan mah. Naon geus jeung adeh? Tah matak ibu kudu apal kana jati diri awak urang teh. Papanggih jeung kagorengan batur, balem. Papanggih jeung aib batur, balem. Naha da ibu ge boga aib. Nana gerhana dihargaan ku batur lain kuring anu berharga tapi Allah nutupan aib kuring. Ibu dihormat batur lain ibu nu terhormat tapi Allah Allah munian aib ibu. Allah munian aib manusa. Naha manusa bet nyokelan aib manusa. Satiap jelema nu goreng hate bakal nyokelan ka gorengan batur keur nemukeun diri nu goreng ka batur. Well, Allah genah. Setiap jelema nu goreng hate bakal nyokelan ka gorengan batur. Hakikatna dirina keur nemongkeun ka gorengan ka batur. Atuh geus di dieu aya nu nyokelan ka gorengan batur, aya naon eta hate ka batur? Batur nya gedong nyari hulu. Batur meuli motor muntaber. Batur nya pila sakalor. Batur meuli mobil paeh. Matak hirup hayang sehat babari lain pedah dahareun opat sehat lima sempurna. Loba jelema beunghar opat sehat lima sempurna geuning setruk. Nah ari nu miskin beroroah opat sehat lima sempurna, nu miskin opat sehat lima seubeuh genep teu rab. Jag-jag we. Nya Pak. Heeh matak ulah nuding sehatna geringna tong nuding kana kadaharan. Lain sumber tina kadaharan gering mata sumberna mah panyakit hate. Batur buka kongkorong jeding. Mata kaitunatnya baru suh. Nyebo. Sing hirup masing bisa bersyukur. Ladang muludan jatuh bersyukur-bersyukur hirup. Nah manfaatkan nikmat cocok jeung kahayang. Soca ku Allah diciptakan keur nempo. Lain keur popolotot keur nempo. Mata lamun ibu popolotot wae kasalaki tata kupur. Aye jelema kupur bakal dicegah ku Allah minimal dibere panyakitnya di panon pan teu bisa melotot jadi gini.
Ayana bapak hohoak dibere lisan keur mapatahan kalayan lembut ka pamajikan, yeuh hohoak wae. Hohoak wae ka pamajikan teh. Keuna antep ibu engke bakal karasaeun dibere penyakit nyeri huntu pan eureun hohoakna. Jadi panyakit teh keur ngeureunkeun jelema tina doraka. Tah mumpang meumpeung Allah mere sehat, mere umur geura areureun tina doraka. Lamun deuk tuluy wae doraka, Allah bakal ngirimkeun hiji panyakit anu urang bakal eureun total. Sieun nya. Bapak galak ka pamajikan, cebret-cebret tatajong. Sing sabarnya nya ngareupan salaki kitu. Keun we engke kita, engke dibere panyakit kieu geuning. Tinggal asongkeun ku ibu, mangga bapak bujur geura jejeg, ala asa diledek, Pak. Ngangkat suku wae hese, samemeh Allah nyiptakeun panyakit, mending eureun galak ka pamajikan. Ningan pamajikan nu dendang, karese, karese, doraka ti aing, aduh beuki nyeri eta teh hate, hayang mudag teu bisa, hayang nyarekan teu bisa. Matak bahasa robana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawaqina adzabana, lain enteng berat. Ya Allah papari abdi kasayan dunya akhirat, wah jeung nu hareueuh eta minta doa. Ya Allah papari abdi kasayan dunya kasayan. Heeh, akhirat mah tong dipikiran. Naha Allah nu boga? Da kusabab Allah nyiptakeun dunya, urang cicing di alam dunya, pikiran heula dunya, da dunya teh bekal keur ka ditu. Hade di dunya, hade akhirat, goreng di dunya, goreng. Matak ulah wakan nuduhkeun akhirat heula, dunya heula pigawe kahadean. Engke ge di akhirat dibere ka hadean. Ari ngomong hayang kahadean dunya akhirat, aya di dunya teu akur jeung dulur, pasti aja jeung tetangga, boro-boro di akhirat, di dunya ge dicabok. Geus bener deui nya. Aya ongkoh hayang kahadean, ta ibu suka doa, ya Allah papari abdi kasayan. Engke subuh jawabanna. Kurumuy eta tetangga bari ceurik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eceu aya naon? Nyeta ieu teh budak sakola. Tuluy can boga biaya luhurna 1 juta handap 500 susuganan di maneh keur aya geuwat ibu sujud syukur alhamdulillah ya Allah doa diijabah harita keneh ieu geuning anjeun mutus jelema ieu keur nyeun kahadean abdi ka anjeunna muga-muga ya Allah nyatet kahadean keur di akhirat kitu ngan da anger bisi ngadoa kitu geuda eueuh di nu kitu teh eueuh anger ya Allah papari abdi kasayan kumaha tatangga ibu keur wiridan. Waalaikumsalam aya naon weh kieu keur wiridan ngaganggu teuing. Kurumuy we tetangga heula aing ka dieu teh deuk ngeclok. Alah. Jelema jaman ayeuna kana ucang eclok belenyah-belenyah surah seuri, palebah ditagih mah engke eh pabaeud-baeud hoream. Mereh henteu dicarekan heueuh, mana robana atina teh. Geus teh kitu ayeuna mah kieu tuh ngaliwat ka meureun teh ka imah RT, aya tetangga keur ngariung opatan. Tah kurang anggotana hiji. Bikeun e KTP jeung kakak. Tah pegawena aya duaan mah motor Beat mending asukan kukulunu ka kana ganggang kaluhur warna bodas kana pona hideung tinggal nangtung mane limaan aku bersumpah dan berjanji tina limaan hiji teu kabayar tangureun teh hiru opatan tah kadinya ngeunye mah Bang Emo ongkoh menta kahadean naha batur dikusrukeun kana jurang kahinaan kahadean nu bana nu keur dipenta weh sabial atuh da. Nya cik urang ge ngadoa urang mah karek samet bibir can nepi kana hate can nepi kana pagawean leres Pak. Da ieu kita pangaosan ayeuna ateuing. Teu percaya lain ku barhona, teu percaya jadi kahadeanana ta tadi geus garoreng. Ustad teh kulila wae telat ka dieu. Ngagibah we teh teh Pak. Da teu bapak-bapak teh ibu-ibu teh da kitu kadenge kurang mah tah keur di jalan. Mata tadi teh keur haharewasan kitu 10 menit teh balik aing mah. Kumaha yeuh? Lain suudon, tuh itu nu ngabejakeun itu. Alah. Mata kahadean teh cek orang Sunda melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi lamun akhirat hayang hade gerajieun ti ayeuna. Lamun hayang lega alam kubur, da babari hayang lega alam kubur mah gera lega dada jelema ayeuna di dunya. Nu kumaha jelema lega dada? Nu asa kampura. Batur cua urang cinta, batur pedit urang mere, batur baeut urang seuri. Eta nu lega alam kubur mah lega dada jelema di alam dunya, maka lega alam kuburna lantaran di dunya lega dadana. Lain. Kuat leuwas. Lain sempit wae dada teh.
Budak batur ulin di buruan ka ditu bisi elelengiteun sempit dadak kitu mah. Gupayan ujang aduk kaleci teh tos tuang kitu atuh. Teu acan bere bala-bala. Lega teh dada teh. Maot didoakeun ku budak eta lega alam akhirat lantaran loba nu ngadoakeun di alam dunia. Well. Nya, bener. Hayang hayang dihampura dosa di akhirat babari. Babari yang dihampura dosa di akhirat. Enteng demi Allah. Kunaon atuh syaratna? Asa kampura ayeuna di alam dunya, ka saha? Ka jalma nu dolim ka urang, nu geuleuh ka urang, nu rujit ka urang, doakeun sing alus. Pan salat ge asalamualaikum ka katuhu, asalamualaikum ka kenca. Katuhu simbol kaalusan, kenca simbol kagorengan. Anger doa teh kanu alus, doakeun alus, kanu goreng ge doa mah kudu alus. Heu bisa teh. Heu matak cek urang teu percaya oge. Beletuk isuk ibu, salaki beger, doakeun sing alus. Hah cicing heula. Salaki ibu beger doakeun sing alus. Apan asalamualaikum ka katuhu asalamualaikum. Ya Allah, caroge abdi nuju ka godaku anak karunda anak randa anak dua. Salametkeun anjeunna, parekeun milikna. Hah cicing heula. Da geus brontak hatena atuh itu. Lamun anjeunna nuju ka mana-mana angkat-angkatan sareng beger jeung randana sing salah. Hey. Sing salamet kitu tah doa nu hadeng da anger teu percaya urang salaki ibu boge hu beak dengkak doana ya Allah mun keur mau motor sing ti kusru mun keur di hotel sing gempa modar duanana eta doana teh mana atuh asalamualaikum ka katuhu asalamualaikum ka kenca teh bener. Jadi sholat can bisa dibawa kana laku lampah nu sabenerna. Jadi sholat urama karek bisa sholat syariat, can bisa sholat torekat, can bisa sholat hakikat, can bisa sholat secara makrifat. Sholat syariat awakna kabeh kesar wangi blat. Oh anu batur kakulon urang kekaler, oh kabeh ge ngiblat. Ngan ngiblat teh jeung hatena. Tah kupingkeun ye. Salat syariat, bacaan sarua, gerakan sarua, sujud sarua, wirid ge sarua, sarua kabeh eta mah sarua. Ngan salat secara torekat, torekat mah mawa hate. Jadi lemun jelema mawa salat, salat mah di bawah hate. Allahu Akbar. Keung hirup. Pan urang mah lain, Allahu Akbar. Cur hujan, ingat kana seseuhan. Bapak ge sarua, Allahu Akbar. Kunci leungit kapangih jug ingat keur salat mah oh handapeun salawat. Berarti sholat karek secara syariat, bacaan sarua, gerakan sarua, waktu sarua, sholat syariat. Bawa karena sholat torekat, hati atau milu, milu sholat. Katilu sholat secara hakikat, rasa dina hati aya di handap, rasa. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang. Maka temungkin jelema menusok sholat nganyarikeun batur, ngawiwirang batur, ngahina batur, ngahianat batur. Temungkin naha rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Sahingga jelema menusok sholat bakal peduli kasasama hirupna, sabab bingung batur bingung urang. Weh, hengan Allah begitu. Anger weh, eh. Matak bangganya sholatnya. Matak judul tina Al-Quran ge akimu. Ay akimu teh tangtungkeun. Ngalaksanakeun salat babari tah nu hese manangtungkeun akhlak salat sanggeus salat. Bener, Pak. Bacaan salat alus, wajhtu wajhiya lilladzi fatarus samawati wal ar. Alus bacaan ngan can jadi gambaran alusna ucapan. Mana bukti alus bacaan tapi naha tatangga nyeri hate, bibir nyeri hate ku bibirna. Berarti karek alus bacaan salat can alus ucapan sanggeus salat. Aduh, beuki unguk salaria. Nah hama geus unguk apan rumah asa kabeh kitu keneh. Bubar salat geus ngaku atuh di mana Mang? Salat atuh teu cara maneh. Aduh. Eta ngomong ari bacaan salat alus ai bibir ka mana karep. Tah eta teh can salat secara hakikat, can salat jeung rasa-rasana. Sahingga moal kaalaman ku batur jelema nu geus boga rasa. Aya naon? Cing atuh sia teh beurit. Teu apal ieu pangaosan.
Bae da mal ngegel. Sajahat-jahatna beurit eta, moal aya anu beurit leuwih ti eta. Naon aspal di lebok. Leuwih ti beurit eta. Hei, bu sieun ku beurit eta bener. Ngegel henteu, ngaganggu henteu tapi sieun. Kudu leuwih sieun bu ku beurit anu gede. Make dasi ongkoh, aspal di lebok, minyak tanah di lag-lag ku sieun teh. Nah, da urang mah keromongkeun beurit. Dabungan juk bijil beurit otak beurit. Salat secara hakikat rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung. Maka jelema anu sok salat toong Abu Bakar. Cek Abu Bakar ya Rasul, belah kulon aya randa anak dua. Cek Nabi terus ku kami deuk dijamin sapopoena ku gandum sakilo. Gandum sakilo setelah bada asar Abu Bakar nyokot gandum dibikin karena anak dua Ali bin Abi Thalib, Utsman bin Affan, Umar bin Khattab sirik karena amal Abu Bakar widi ka Nabi ya Rasul abdi ge hoyong kumacek Nabi sodak tak bener juga tuh randa anak dua sangsara ku Abu Bakar ditulungan ku gandum sakilo akhirnya sahabat nutilu miluan jadi sapoe menang 4 kilo gandum 2 tahun jadi bos gandum etarana coba diurang ayarana anak dua. Pan tegap leg rasa orang deg sangsara sabodo, deg tedahar sabodo budak nerasa kular hente sabodo ay sholat pan tului, ay rasa teboga nyapa lolo RT, udah ay ngoge sana nurutan usi cara masih etak cobaan ku RT isu kirim biasa letter kirim biasa letter nurutan Abu Bakar apakah DKM RW bakal nurutan, moa kumacek RW, RT, karek jadi RT geus beger maneh. Jadi urang mah kana tudang tuding, setiap perkara batur alus pasti bakal dituding. Komo lamun ranana ngora keneh, hate na mah teu apal, mata hirup, lautan jero bisa diteuleuman, hate deet manusa hese dikobet, diuk bareng, dahar bareng, kadang-kadang satukangeun ngago goreng anu perkara anu dibarengkeun. Weh. Tak ieu ge darariuk ieu bararang nyao engke balik teuing naon. Matak jalma tahajud cantang tu menang pahala tina tahajud jalma nu teu tahajud cantang tu dosa lantaran teu tahajud teu jeung rada hese nerangkeun kieu teh hese pak goreng-gorengna IQ mah hese atuh jalma tahajud cantang tu menang pahala tina tahajud jalma teu tahajud cantang tu teu menang pahala tina tahajud kieu jalma tahajud cantang tu menang pahala tina tahajud nah apan memeh tahajud OTW tahajud berarti ria. Deuk tahajud ribuan rakaat ka ibu bengok ria datang mah haban we tahajud eueuh pahala naha ria coba nu teu tahajud meunang dosa tina ria henteu da teu tahajud hees itu jadi setan mah pinter nu kedul digoda ku kedulna nu daek ge digoda ku daekna anu kedul digoda ku embungna nu daek digoda ku riana isuk bakal ditanya ti marane peuting pangeusan atuh ria teh serak saeutik ditanya ku batur kunaon serak terus naos Quran sareng salawat sabab wengi masih ya weh Allah itu na sore ngaran hampurannya ceramah penting ge mah di lempengkeun atuh sieun runutan mata kuring teh nyeuneh metode dikieukeun panai kitu mah perlu mayan ya rada baleng ras rada di Indonesia atuh pak di Indonesia mah ceramah nerangkeun neraka jelema Bali nerangkeun surga majarkeun lahuta di Indonesia. Lahuta cenah jelema mikiran surga kitu. Mutak di Indonesia mah rada susah nyiptakeun metode ceramah teh hese di Indonesia. Di Arab mah babari tinggal nerangkeun neraka ceurik jelema, nerangkeun surga kabita jelema. Coba di urang nerangkeun neraka surga mantog jelema. Haban neraka surga ustad rada gelo kitu. Di Indonesia mah rada hese tanyakeun ka penceramah-penceramah. Di Indonesia nu ceramah susah. Sabab kudu nyieun metode. Di mana aya di Arab ceramah wayah kieu? Coba di urang wayah kieu waktuna hees ceramah keneh. Lamun kurang metode wah geus sayang hees. Nya. Sadia, matak ya kuring nyiptakeun metode. Tah termasuk nada. Nada ge metode, metode dakwah melalui nada. Jagona Roma Irama. Anada urang nu ceramah nagih kumaha urang we.
Tawur ya ibu-ibu sok atuh cenah nyanyi hula kumaha urang mah. Rek nyanyi heung teu kumaha urang. Ayeuna ibu deuk cicing di depek, deuk baralik ju. Kumaha teu leungeus tami balik genah atuh ngeusan we. Teu kudu riweuh hirup. Bener? Rama irama tak ibu baheula keur leutik di papagahan ku kolot baheula ku nyanyi. Neleng nenggung gerak jangkung gerak sakola ka Bandung gerak ngokok keun indung kolot baheula ayun ayun ami pisah tim bapak mah mantan kades cacak mantan mere komo kades na cacak mantan kades mere komo kades saya. Allah mohon barek syukur. Dibalik. Aing mah asa kakara sapanjang ceramah make jeung meta foto di luhur. Nuhun pamantan kades Pak RW nuhun sing parek milik deket rezeki angga kebalai jauh cocobi tete teh doa teh khusus kanu mere ayo nu teu mere mah moal wae didoakeun sok we ngadoa sorangan lah nada menang eta teh nada menang mah geuning teu menang tuh aki-aki ge memang magrib make nada elim umat muslimin muslimat nyanyi panas teteh hayu orang berjahat maaf sholat subuh damang subuh kama oneng ya ma oneng tadi itu tilmur ma oneng nyaho abah teh wargina lo ilo kolot abdi aduh aduhun kolot subuh aduh nuhun alah genah euy loba dulur euy nuhun cek ya abah nanu geuna teu beureum lamun urang jadi si abah urang mah sakitu ge mere coba maneh urang mah sakieu ge mere coba maneh ukur ngomong wungkul. Metode ceramah baheula tah mah ku nyanyi. Nya. Meunang-meunang Roma Irama dakwahna ku nyanyi. Pan aya geuning lagu judul judul lagu Istri Solihah. Setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan lewa orok orok can pulang dede gerak pulang iya om dede abdi mah resep kabuda resep kabuda teh hayang gerak boga lamun urang geus boga budak dibawa teh pengajian deh nyerah padanya cep komo palembah rep mah hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan selalu jadi hiburan. Nu itu keur ngomongkeun kieu cenah teu sangka cenah euy nanagerahna mah keur kasep teh alus sorana.
Nuhun, nuhun. Peperihan merek jika nu hareup henteu atuh muji-muji. Dawah ngaliwatan nyanyi. Wali Songo dawahna ngaliwatan nyanyi. Heeh, wujud kidamba mohon lil hawa tumpak dung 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 tumpak dung dung tumpak dung dung tumpak dung dung tumpak dung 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 tumpak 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 nu nyanyi jeung nu ngamusik hade ieu. Aduh, hade bener. Metode ceramah baheula teh teh. Lol deui pandengan budaya disebut kacapi suling. Eta teh metode ceramah kolot baheula, kacapi kecap nu hiji, suling susul sing eling. Tah ieu pengajian teh kudu make suling, susul sing eling. Ulah isuk ditanya kumaha pengajian penting rame ngeus. Suling susul sing eling. Lamun can eling-eling tong waka. Oh. Susul sing ali kacapi kecap nu hiji kawatna 20 naon eta nu 20 sifat wajib Allah nu 20 nadana 5 dami natila artina di dunya teh beda-beda silih hargaan dina beda jadi alus kacapi ge pan beda dami natila 5 tereng treng dong pak tung ting dong teng tong teng tong treng tong teng tong treng tong treng tong treng tong teng tong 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 hade lol pan juruk kawi rumah tangga jeung manehna geus teu ka itung lilana ti bujangan nepi ka leungit bujangna kacapi teh dakwah kusen meunang pek bae dan teu meunang mah pahili dangdut alus pan dangdut aya cengkoknya. Seandainya aku dapat bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Dangdut pak, tah lamun dangdut hayang tepi omongan, kudu cicing na dangdut. Ieu mah dangdut asup kana adan, tah eta pi omong. Manya aya adan, hayala salat. Ayallah sholat koream di adanan kunu gelo gitu kunaon jadi piomongan tecicing dina tugasna masing matakna cekurang ya matak tong cekurang sunama tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang anu sok muludan carana anu tara carana tong sili goreng kenu osok jeng nutara da carana masing heeta yang ngedangdut atau asup nada karena ada kogu si eta datang dari gemuk masjid ke hararayang di adaran kuno gelo gitu kolot baheula mah patahan panganten sok aya sawer panganten bulung bung jalan rahayu ngembat jalan nala rabi awor kedah ucap amal nyubadanan kewajiban tapi na kudu sabanding tilahir nepi ka batin tuh tapi omongan lamun cicing dina tempatna tah ayeuna bab eta asupkeun kana Fatihah pisan capekeun. Bapak ngimaman di tukang genep puluh ayo nada jika eta bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahirrohbilalamin dekumaha amina coba da yakin waktu bubar eta jamaah baralik imam eta datang deh digemok tersudi di imam kunu gelo gitu matak bener orang sunnah nyebutkan tompah hiri-hiri tampian pagirang-girang ke eta maksudnya gerasok cicing dengan tugas masing-masing ibu jadi lelaki lelaki jadi awewe bahaya ibu mah jadi ibu weh cerik lebay dangdos tak eta ibu tong hohoak tak eta ibu mun lelaki wawag daweg mencak lelaki ha tak lain lelaki eta mah lain nuk itu masa tengah lelaki
Ibu teu boga beas ceurik. Eta we tugas ibu mah teu boga beas ceurik. Lain itu seserian bari silih suntrungkeun ngaran aing picilakaeun. Bari kamantan kades waktu itu kitu. Keur maleutik dikitukeun kunu gede. Tuh cek orang oge asli tah. Otakeus ah segera cicing dina tugas masing. Maca sholawat aya di urang sarua eueuh barareda. Garut maca sholawat ku gaya Garut, Tasik ku gaya Tasik, Banten ku gaya Banten. Tah lamun gaya Tasik maca sholawat jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik geblus ka Garut jadi beda. Sholatul ho ho salamul ho ho Allah toha ha rasulil ha ha Garut. Tanyakeun tah ka urang Garut bisa teu percaya. Geblus ka Banten jadi hohoa. Da kasar pan Banten mah aing sia pan di Banten mah bahasa kitu. Geus lajuanna YouTube abdi ceramah di Banten kitu tah. Aing sia. Aya nu ngomen urang Bandung, ye cenah ustad teh kasar apan urangna keur di Banten aing sia teh. Aing Banten di bawah bahasa Bandung mah ngarti-ngarti atuh. Da abdi geus ceramah di dieu bahasa Sunda, di dieu. Ayo Inggris mah ada ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teu pada ibu mah lain Inggris atuh matak odok ceramah ku Inggris lamun di Inggris odok ceramah ku Arab lamun di Arab ayo urang de ku Sunda ayo urang mah da cicing di Sunda bari di lemur ingat didik budak mung ku Sunda Indonesia membeleng awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur. Awas jangan main sisi selokan, palit ke. Nu ngadenge beki ruji pak. Kurumui akina sogaya, weh cucu kakek dicari-cari gok didi aduh. Ngabibirang urang Sunda. Mata kurang mah aku gaya Sunda weh nyebo. Tekuduri weh budaya. Wayang dakwah ku cara wayang. Udah bab rumah tangga, gening bab rumah tangga, wayang dakwah, tanyakan ke Abah Asep almarhum. Dina bab rumah tangga aya bahasa kakawen dina bab wayang, naon eta? Mapak baya kena lara dihin pinasti panggi. Takdir teu bisa dipungkir kulak canggem bagja diri. Aya dina pakakawasaan pangeran. Ya pangeran. Abah-abah muji teu sangka jeung sorangan. Mapak-mapak baya bayu kena lara balangsa. Neng keur bobogohan mah nu dianggap rumah tangga teh indah. Tah tanyakeun ka nu geus kolot. Sabab bobogohan lain rumah tangga lain bobogohan. Bobogohan ngaran ge wawadulan, bobohongan. Catot ditajong, kumaha cek lalakina? Kamu sakit. Kumaha cek budak awewena? Iya. Ke puskesmas ya. Ih, kamu perhatian banget. Tanya kan nugas kolot kieu. Catot ditajong, kumaha cek salaki ibu? Eta batu eta cokor? Nalo atau mapag baya kena lara nu dipapag pibungaheun kecepur makana rumah tangga pisang saraeun gini. Unit-unitan Pak Ulin pangih jeung lampu merah ngarewos ka pamajikan. Kok di jalan ada lampu merah? Aku pengennya lampu hijau. Kenapa gitu? Karena aku tidak mau berhenti mencintai kamu. Yang ongkek ngadengeun. Wararadul bungkul. Enet-enetan mau motor butut beberek-bekan didorong keduaan kerbobogan cur hujan nyebutna iindiaan. Tah geus kolot kieu diboncengna motor butut ngagajleng harita kana dijejak motor ganti cek aing oge atuh. Matak bener bahasa wayang mapag baya kena lara mapag nu dipapag baya bayu bayu teh kabunga kena keuna lara balangsak. Mangga disareunkeun ka bapa-bapa ngartikeun. Nya. Mata kolot baheula geuning sok ngaburkeun es bonbon, ai es bonbon, permen manis asam asin rame rasanya
nano-nano. Rumah tangga teh kitu pisan teh Pak. Payet peuheula da haseum karampa ku sararea nya. Di mana amis rumah tangga? Memeti mitohageun aah geurat tuang. Aye memeti mah aye 3 taun minantu teu usaha mah boroh kikituan, jomotrot we. Ada ayeuna ya kuring. Tongkeueung. Nya. Ayeuna lain. Pan abdi eukeur viral cenah cek batur. Keneh tong riweuh. Tungguan 1 taun ka hareup, 2 taun ka hareup. Can tangtu jelema moal anu abadi. Nya. Sugana tong kemana viral teh urang dieu. Ayeuna meureun giliran kuring, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Tah Bapak Kades, pan keur jadi kades. Ayeuna jadi mantan tuh, baheula jadi kades, ayeuna jadi mantan kades. Mata gaya ulah sok jadi kades wae da geus mantan. Heeh ye, well. Keheula tuh da. Tuh, mata dakwah baheula mah keren, termasuk ieu muludan kunaon bet aya di Indonesia, kunaon di Arab eueuh. Di Arab eueuh Pak muludan, eueuh rajaban, eueuh maharaman. Kunaon di Indonesia aya? Budayana di urang. Matak geus jadi kabiasaan jeung ilaharna. Kekeneh budaya nu alus. Kan baheula mah pan dina bulan Mulud teh lain ku pangajian, ku hajat buruan. Sok aya geuning nyadiakeun tumpeng ka bulan pontok ku sararea. Disebut cangkaruk. Naon maknana ta ieu dina Muludan teh kudu nyangkarukna kolbu cicing na jero hate sumaramah dina baya eusina nu tadi bubar teh dieu alus ka inung alus ka bapa alus ka salaki alus ka dulur alus ka tatangga maot urang teu boga dosa di alam dunya salamet akhirat ta. Matak lamun keur jelema nu baroga dosa ayeuna di dunya can menta hampura Allah nolak sagala-galana Allah moal makamere hampura samemeh eta jelema di hampura ku kepada manusia tuh keren. Matak cik urang ya. Keren kolot baheula mah demi Allah, asli. Matak disebut bae geuningan kolot baheula mah segala rupa teh jadi dakwah. Kaya sawen. Parawanten. Pan parawanten teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun, parawan juga lagi. Maketen jadi parawanten. Pan parawan mah murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun, parawa. Tah baheula nyieun parawanten, ayeuna mah teu kudu. Da ayeuna mah geus lebaran daten. Udah, parawan ayah nama tadi jamin, can pernah tersentuh oleh siapapun, terpercaya. Urang balik pengajian sok dina poek, patanggep-tanggep, kudu parawan. Nah, ibu juga nuhayang dibabiat ku iya. Ampun, urang dia ngeheroyan ke urang. Parawanten. Naon di jana parawanten, parawanten, naon di jana kembang. Ayo kembang alat media kersesengitan. Taman nusate kudu bisa silih sengitan. Ayo batur tutupan, kesalahan batur tutupan. Nah ada orang yang embung, ayo orang dibongkar batur. Tak eta disebut weh rasa jeng rumah sa. Tahu rumah karek buka rasa, can buka rumah sa. Bapak ngarokok enak. Ayo ngarokok tina naon, tina bako. Bapak mah karek apa ngarokok ngenah tina bako. Iraha bapak melak bako. Karek buka rasa, can buka rumah sa. Ya, bapak usah ngopi, rawasnya ngopi, iraha bapak melak kopi. Berarti karek ngeunah na ngopi, can bisa kumaha melak kopi. Jadi karek boga rasa, can boga rumasa. Ibu resep cau, resep iraha ibu melak cau. Tak karek boga rasa, can rumah. Tak urang kalau tak karek boga rasa. Can boga rumasa. Dalamun jelema boga rumasa mah langsung atuh Allahu Akbar Allahu Akbar. Rumasa hirup diatur Allah. Rumasa umur pamere Allah. Rumasa harta dibikin ku Allah, maka harta moal ditahan pasti bakal disodakohkeun. Umur moal pernah teu manfaat pasti bakal dimanfaatkeun. Ilmu sabab wawuh ka Allahna, maka ilmu bakal manfaat ku cara ngoncoranana. Tah. Teu panepi ka dinya. Nu boga ilmu sombong ku ilmuna. Geuleuh. Beunghar adigung ku kabeungharanana. Ieu teh 40 gram dari suami, masih ya cik urang oge. Hareupeun nu sangsara ngomong kitu da hayang roeg teh. Heuh, Bu. Sedengkeun ceuk elu mah kolot baleuma tong nempo sapatu ka jelema nu teu boga suku. Ta eta. Ayeuna mun ka anting anyar singlidkeun tiung ka tukang. Aduh.
Asa hareudangnya penting ieu asa hareudang. Hayang kitu. Nanaonan kitu ah. Matak ieu muludan teh adat kabiasaan bangsa urang atuh batur tara bae. Urang osok tuluy ke. Da jerona mah ngaji keneh ngaji. Tong hayang ngabanding-banding jeung Arab. Naha, da urang lain urang Arab. Di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 di sapeuting tamat tempo di masjid penuh. Cobaan di dieu. Taraweh nepi ka jam 3 subuh urang mah yakin karek imam iya kana budu juga. Amin, amin kitu kan. Nyungkun hayang gerak ngeusan. Dipimpin ku kades pisan harita teh deui. Isukna harita masjid di dieu pinuh nepi ka jam 3 subuh ngan ku kulun. Jarak dua poe aya pinuh deui eueuh. Kala jijingkrungan nyeri suku. Kalau bade tanya, "Mangna teu ka masjid?" Rada kelo imamna, imam dicarekan. Lolo jeger bari make tato hiling cerah ku dewek di imaman. Ari ngaran-ngaran jeger pan ngimaman nu dibaca Al-Ikhlas tuluy. Hayang eta ge Anas rakaat kalima poho deui. Ai jeger pan dipikasieun ngaranna teu lah ka jamaah wios kulhu deui. Nu tukang beureun ebat, mangga we lajengkeun. Jam 8 anggeus taraweh digabruk teu sangka cenah maneh hade ngimaman. Tadi urang mah disebut hade teh nu tereh. Inilah Indonesia. Bener? Matak. Tah, wih Ibu, hujan. Ada rek ka mana deui? Ya salin rek Bali udah hujan atuh. Nyarek maksakeun maneh. Jadi mun Ibu wih abdi ngeunaheun, ngeusan aduh bagja. Ceramah teh bagja ya. Sing hujan ya Allah, sing hujan. Ari ceuk panitia teh kumaha teh cenah mun dikirangan anak kahalangan ku hujan teh. Aduh ampun ya. Ternyata keladang muludan teh yeuh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Tah urang kikieuan teh judulna mika cinta nabi. Mun cinta ka nabi tuturkeun akhlak, ucapan, tabiat kangjeung. Tah eta cinta ka nabi teh nuturkeun akhlak, tabiat jeung perbuatan. Tah ayeuna nabi cingan nu cinta ka nabi teh nabi tahajud unggal peuting, duha unggal poe, ai urang. Lain pan urang teh cinta bener ieu teh cinta ka nabi. Atuh cek bahasa cinta teh kieu lamun ibu cinta selalu rindu, selalu ingin bertemu. Malahan cek saha geuning artis nu baheula. Mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu kekasihku. Cenah cek artis ku menangis, menangisku karena ah nenek-nenek mata kudu. Cobaan ibu nyanyi hareupeun salaki ku menangis, menangis ku masih salik waradul bongkul. Orang rindu nabi, cinta nabi. Syaratna orang yang rindu itu selalu ingat. Jadi orang kikian deuk ingat. Ingat naon? Karena akhlak nabi. Anu pikas nyerieun, pikas ceurikeun. Contoh, nabi init ka Thaif. Di balai deuk urang Thaif. Ran cucuk pak, waosna nepi ka potong. Bijir darah tina pangamu. Dihalangan ku sorbana. Cek Abu Bakar, kunaon megejeng dihalangan. Deuk ngecelak kana taneuh, halangan deui. Kunaon ya Rasul beti halangan. Darah rek murag kana taneuh. Bahasa anak kieu malaikat datang ka kami lamun darah kami murag kana tanah Thaif maka siap-siap Thaif angin bakal badag langit bakal bitu dunya bakal ancur laut bakal bahe kuring teu sanggup lamun nempo Thaif nepi ka ancur bari urang Thaif geus maledog coba nana gerhana mun enong maledog aya gudutul malaikat ya aku aing mun dikitukeun langsung kana taneuh parae. Matak paingan urang teu jadi wali, paingan urang teu jadi nabi da keteu atuh. Nabi mah nepi ka murag darahna dihalangan ku sorbana, deuk rag-rag kana taneuh dihalangan keneh. Nah ya Rasul dihalangan, lamun rag-rag darah kami kana tanah Thaif, maka laut geus boga janji deuk ngabahekeun. Angin geus janji deuk mere puting beliung, gunung geus siap deuk bitu, maka kami sieun nempo urang Thaif
teu mawa iman dina mautna bari jelema doraka dibela keneh. Sanggup bapa hate nepi ka dinya. Oh, pamantan kades baheula keur jadi kades. Nyoblos ka urang teu? Henteu, coret terus dilahu. RT mana cenah RT mana nyoblos ka urang? Heuh nyata cenah hampura henteu, pecat ku aing jadi RT-na. Paingan teu jadi nabi. Heh abdi geus sarua. Kata budak kuat di alung boyong keun Gusti, teu cara anak mah kajeng kadinya. Gelis budak teh. Anak mah urang mah ngomongin anakna, ngomongin indungna. Subhanallah. Hate nabi nepi ka kitu, matak laqad kana lakum fi rasulillah. Teh lain tuturkeun urang Pak Berah. Sanggup urang nepi ka dinya. Cantang tuh. Jadi meeling kalahiran nabi adat kebiasaan bangsa Indonesia deuk naon deuk sadar kana lahirna nabi, kadua deuk sadar kana akhlakna Kangjeng. Sok atuh nu kadua sugan. Nabi init ka masjid di tengah jalan aya nu lolong bari Yahudi. Nabi mawa tuangan dihuapkeun ka Yahudi anu lolong geblus geblus. Cek Yahudi anjeun pemuda alus ngantong deket ti Muhammad. Muhammad jelema gejul, tong deket ti Muhammad. Muhammad jelema sableng, tong deket ti Muhammad. Muhammad tutuk kasihir. Kuring panggeuleuh-geuleuhna ka jelema nu ngaran Muhammad. Bari Nabi mere dahareun. Isukna Nabi mere deui. Tah, abdi rek nanya ka ibu, ibu barang bere ka tetangga, tetangga ngaledek ibu, deuk mere deui moal. Alus ladang muludan teh hade atuh. Ah, nepi ka teu neurak-neurak mending paralik urang mah da. Alus. Apan urang deuk meeling akhlak nabi berarti kudu katuturkeun. Sakali deui atuh ah, ibu mere kadaharan ka tatangga, tatangga ngaledek ibu ngahina ibu, deuk mere deui moal. Anger istiqomah euy. Tanya kuring, kata kitu bebengok maneh sia tenana. Lain ngocok brot wae. Heug. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun kuring, eudeuk mere deui level panceramah hatena leeh. Eudeuk. Ngan tungguan jarak dua poe lamun si eta jungna budak tuluy ka rumah sakit gering perlu dicuriga ku urang di Endrina teh jelema kitu patuh. Jadi ladang muludan teh nu ngomong jeung nu ngadenge sarua jahiliahna. Bener ya. Mutang kulah mentang-mentang urang sok muludan asa pang abdolna teh geuning akhlak nabi mah can aya di urang. Heeh ya. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge okay, Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ayeuna urang boro-boro hayang 15 tahun karek dua poe geus nyekek ka situ. Ibu bala ke rumah tangga, aduh moal aya deui nu pangkasepna iwati salaki abdi keur ngora coba aya geus kolot. Boro-boro kasep-kasepna nahaon. Heeh. Baheula oh, moal aya nu pangjujurna cara ge abdi baheula coba ayeuna gedebul datang sugede rahul gitu. Jeuning jelema mah nya oh, keuna ku eueuh gingsir Pak teu cicing dina hiji darajat matak ibu kudu bisa ngamalum naon nu terjadi ka batur abdi ceramah kieu keun bae tungguan setahun deui sugan we atuh daek digamis diudeng disorban ngan urang dieu bakal boga panyakit euleuh nana gerhana aya mah leuheung kitu. Pau. Talamon ya pun lanceuk kusabab penampilan tos kieu entong dirobah juga kieu. Bakal diomongkeun ku batur, nah harobah. Kitu teh. Ayeuna kuring, lamun kuring nangge acukan pun lanceuk kumaha ibu eleuh-leuheung. Sabab hareupeun jelema mah nyieun perkara kahadean hareupeun jelema geus moal balik. Sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Itulah hareupeun manusia. Saha eta sok mapohokeun kana ka alusan? Iyo tah, makhlukna teh iyo tah. Sarebu kealusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Saha apa makhluk? Ieu atuh. Ibu-ibu. Nya cek urang talung balik nya beki dieu beki nyeri. Ieu. Bisi ibu kurang bukti yuk. Ibu rumah tangga 20 tahun imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh kongkorong boga gelang aya baju gunta ganti meunang saha eta meunang salaki atoh sapoe bapa ngabonceng abah we sejen beger ngaranana nu 20 aya kene eueuh. Nya cek urang oge beak. Bener Pak. Nya mata keukeuh deuk bapak ustad, deuk bapak DKM, deuk polisi anger ku imah sieun. Eleh. Heeh, nyeun kajeun bapak DKM, kajeun RW pidatona hararade, anger hareupeun pamajikan nyeun kagorengan
dicingit celik lagi. Moal sekali-kali deui mah, moal ampun mah. Ya bah, kata, boga masalah jeung ibu-ibu mah, ah, hese-hese angeus. Lalaki jeung lalaki boga masalah, sajam angeus. Coba bapak jeung ibu boga masalah. Da ieu mah ahli sejarah, 20 tahun katukang inget keneh. Matak nyeun kahadean mah entong hareupeun manusa. 1000 kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Hareupeun alumah tibalik 1000 kagorengan bisa leungit ku hiji kahadean. Matak ibadah mah ulah karena manusa tapi kudu karena Allah Ta'ala. Tah uji nana gerhana. Tahun hareup ulum deui tong dibayar, datang moal. Ana suhu do astagfirullahalazim. Tah ieu teh ladang ceramah teh beuki lamahan dosa ieu teh. Suhu do. Lamun kuring ceramah tahun hareup teh dibayar kuring tuluy kuring teh datang berarti kuring lain karena Allah karena duit. Ya. Mata abdi mah demi Allah ceramah teu mikiran duit. Allah. Bu, besi hujan baralik itu ah. Ngalalawan wae tuh da. Oke. Kuring lalain ceramah kieu lain karena duit. Lain. Karena akhirat. Sabab bahasa kolot baheula tong sok mudag-mudag kalangkang heulang, tak kalangkang teh dunia. Ya aya kalangkang tah. Tah aya kalangkang abdi tah. Yeuh urang udag tikus ruk ka dinya. Beunang teu cilaka heueuh. Coba atuh kumaha carana kalangkang nuturkeun kuring, tah aya lampu, samperkeun lampu, tuh tempo kalangkang nuturkeun urang. Tah matak dunia teh kalangka. Dina dinikmatina ge tetep moal bisa abadi. Gedong sigrong angel barik mah kana nyerang kedong sawah lega dikubur di sawah batur, mobil mewah anger dianterkeun mah ku pasaran. Teu abadi. Boro-boro harta banda ieu eta leuwih ka cinta ku bapa teu abadi. Maot bapa eueuh milu. Sugan aya salakeun maot urang dieu mah nya sok aneh teh. Beuh, ari abdi banjung saha ngiring wae ka jero. Lamun urang tukang nguburkeun jejak wae jungkir mil meganeng ah. Keplus ka jero ruang go maot naek deui ka luhur tah. Maot teh nyabok wae urang da gelo sia cen ustad kitu. Cinta lain deuk milu. Tungguan natus dina 100 poe. Aduh eta nu rek milu ka salaki. Warara dol wongkol. Buuk juk dibereuman deui, rok juk dipondokan deui, gaul bebas deui. Aduh, bogana ge kuat jiga angkot eueuh penumpang, aduh gabrut. Matak cinta di dunia tidak ada cinta anu abadi, cinta di dunia eueuh cinta anu sejati, keukeuh cinta anu sejati mah Allah ka hambana, inung bapa ka anakna. Allah ka hambana sadora kadorakana Nabi Adam ku sabab Allah cinta nalika nyebutkeun robbana zalamna angkusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin dihampura padosana artina cinta sejati Allah ka makhlukna tapi hiji anu moal dihampura ku Gusti Allah saha iblis apan iblis mah tahajud osok duha osok ka masjid osok maca Quran osok ngarti heueuh 80% ilmu aya di iblis tapi naha ku Allah teh dihampura hiji dosana sombong Nabi Adam dosana hiji sahwat cek iblis teh Adam ka dieu tak ieu teh maneh teh keur dibobodo ku Allah naha ieu teh buah keabadian disebut buah khaldi sok tuang ku anjeun kitu Nabi Adam kagoda lek langsung pada hukum digubrageun ka dunya tapi tobat dihampura syahwat tapi sombong hampura moal dihampura bab sombong nah jempe jadi terkesima teuing-teuing terkesima teuing nyadar iblis sombong, padahal iblis teh ahli tahajud, ahli duha, ahli Quran, ahli hadis, ahli ka masjid. Iblis teh, tapi naha ku Allah dosana teh dihampura. Ngarasa paling bener sorangan, ngarasa paling hebat sorangan, ngarasa paling pintar sorangan. Batur teh dianggap runtah we. Tah, iblis ahli ibadah sombong rada meujeuh. Urang ba tahajud tara, duha tara, masjid ka masjid jarang, maca Quran boro-boro, ai sombong tibareto. Urang curiga iblis guruna ieu atuh. Aduh, ya. Kena cara bicara nyaw, dah orang tu nyiniran orang dia tu nyarah mati.
Tuh, dosa syahwat besar kemungkinan dihampura, tapi dosa sombong moal pernah diham. Mata dosa nupang badag barna teu bisa ngaleungitkeun aku. Kadon nu dileungitkeun adalah Allah. Matak ibu, ari Allah menyimpan wahyu, ari awak urang menyimpan nafsu. Matak ibu lamun pasia jeung salaki teh kudu make wahyu, ulah make nafsu. Ari make nafsu mah pan kieu mun pasia si Bagong eta kasalaki nyebut Bagong. Untung salakina pinter. Aduh, berarti lamun urang Bagong sapeuting sare jeung Bikangna. Lol anak nanya, maneh Bagong, bapa Bagong, mamah Bagong, ari abdi anak Begu. Gunakeun atuh wahyu tah mun ibu ama kasalaki wajar ngan kudu ngagunakeun wahyu. Ai wahyu teh pituduh Quran ngaranna matak lamun pasea jeung salaki sok perang wahyu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ama kene kasalaki Yasin. Ditanggep ku salaki langsung dibere duit. Jawab ku ibu, sadaqallahul adzim. Jadi doraka moal doraka sabab nu bijil tina letana ge subhanallah alhamdulillah Allahu akbar coba nu tadi Bagong doraka gede mata tah fungsina wahyu teh memeres nafsu hartos nabi teh eta laqad kana lakum fi rasul teh hese mata urang lain sakadar mieling ka lahiran nabi tapi urang kudu eling kana akhlakna kangjeung Nabi hiji dua tante katurutan sugan ukatilu eta ilmu rumah tangga ya ilmu rumah tangga Nabi wangsul ti masjid terus netepan asar Siti Khadijah nuju wiridan Nabi nyanak teko nyalira nyisikeun cai nyalira ngaleueut nyalira Siti Khadijah langsung mendepruk ya Rasul benu ka abdi nepi ka temi warang jisim abdi tapi ladang muludang kumajuk Nabi henteu teu benu tahna balikeun ka ibu lamun salaki ibu keur ngagoreng sanu ibu nempo Aa benu ka abdi nepi ka temi warang eudeuk kitu acadu nu kieu mah cadu ngadon kalaki ngadon kalaki keur naon Kang ngagoreng sangu sakalian keur duaana atuh jadi muludan ieu teh karek karek inget kana kalahiran nabi can inget kana akhlakna kangjeung heuh majar atuh urang kudu muludan unggal taun teh wajar da poho wae atuh kana akhlakna tama tak batur anu tara muludan tong digenggereuhkeun bisa jadi batur baroga akhlakna urang macan boga kitu ya ya Rasul benu ka abdi teu mara eueuh merek di istri solihah istri solemah keur turuh dititah ngadak-ngadak buringas punten abdi keur ngomongkeun istri solihah lain ngomongkeun ibu keur ngomongkeun istri solihah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas kamana bade kulem tunuh nya wios lamun akang miwarang langsung buringas mangga mangga istri soleh tah teuing ieu ieu mah jigana sabalikna keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh reka mana nya sare wayah kieu mah setengah 10 geus becos wae kana TV listrik bareng aing deui eta deuk sare tapi hohoak pa jiga nu kaasupan anjing edan sia teh cek salah ge teh lain pang nyukeun si kopi dapur jeung mana teh deukeut mana belana ngajajah ka pamajikan teh ripuh ah capek kokoh deuk sorangan leos ka kamar hurup ku simut ongko deuk sare tapi dadana hurung beuki rumasa dadana hurung pete keur YouTube-an nu dilalajoan anak gerhana meni era aing mah tah ladang muludan tetapelkeun atuh ilmu-ilmu rumah tangga seperti kitu lain teras wae hate urang teh nya katurutan deui moal tuh geus lapur deui atuh cing atuh nu katilu asugan sugan sih ngaranna aing ngaran-ngaran sugan mah teuing aya teuing eueuh sugan anu katilu sugan di masjid teh mah ilmu keur DKM Abu Bakar kunaon sukulan teu datang ya Rasul udur kumaha ceuk Nabi urang longok breng di masjid ngalongok nu gering ditanya kieu ngalongok nu gering Nabi mah bejana gering nya sabaraha poe 3 poe geus ka dokter parantos sabaraha beak 500 dicabut ku duit Nabi nyabut duit tah digantian ku kami urut ka dokter mana nu karasa ieu didoakeun Allahumma rabbana simudhibal ba'si isfi anta syafi la syafia illa anta syifa la yughadiru saqoma nabi nu ngadoana sahabat nu ngaminanana duit menang panyakit cageur karena ka bapa urang muludan nempu gering kitu teu percaya
Kades KRW, cek kades teh, cek mantan kades RW, penjara gering. Penuh gering mah, gumar udah. Sabara poe RW gering, tilu poe. Geus ka dokter, parantos. Beak sembaraha 300 etak cek mantan kades, beletuk teh. Sing kuat, sing sabar, keun bae ujian. Ka dieu teh ngalongok we wungkul. Yuk ah, assalamualaikum. Amekeun moal, Pak. Kumaha cek si RT? Bebengok mantan kades, nepi ka kitu-kituna. Kahayang teh karasaeun ku dirina. Beletuk teh heuy gering mantan kades teh. Itu dendam. Pamantan bejana gering. Sarua ditu bareuda. Sabara poe, tilu poe. Geus ka dokter, parantos. Beak sabaraha, 500 eta cek RT. Heuh, sing kuat, sing sabar. Kun bae keur diuji. Ka dieu teh kieu wae bungkul. Yuh, assalamualaikum. Nah, ada calageur teh jogol di lapangan. Jadi urang teh aya nu coplok, Pak. Mieling ka lahiran Nabi hanya sebatas eling kana lahirna Nabi, teu eling kana akhlakna Kangjeng. Tah dibere contoh tilu katurutan moal. Ah, mata kudu ge urang ngayakeun kieu teh. Kadar eta batur henteu bae. Da ieu mah budaya, budaya Indonesia muludan. Berarti batur henteu henteu muludan keun bae. Boga budaya nu lain meureun. Teu kudu silih geunggeureuhkeun. Bener, Bu. Heh, eta nu tilu kamalkeun mah. Da Allah tereknya. Insya Allah nengi ngirung, ngirung insya Allah. 80% insya Allah. Teh bari rek dilakukan, lain 80 bari mual. Allah dek nyelamatkan ibu, teh lain ku cara ibu, ku cara Allah. Sekali deui, Allah dek nyelamatkan bapak, lain ku cara bapak, ku cara Allah. Oke ya, anu nyalon kades, aya nu meunang, aya nu eleh, bener? 5 nyalon kades, hiji nu meunang, 4 nu eleh. Nu meunang tong nepak dada, nu eleh tong usap dada. Naha nu meunang kudu meunang di dunya, meunang di akhirat. Anu eleh heuh penepi ka dunya tong jadi goreng. Naha sabab kieu anu meunang sok tagih janji na ku ibu. Des, maneh basa kampanye teh boga janji tia nepi ka jet. Pan geus meunang, lamun pak kades teu bisa nedunan kana janji, meunang di dunya tapi eleh di akhirat. Wah, beres-beres tidak ya bahan gelut ieu. Pan mana teh boga janji ka urang, lamun bisa nedunan menang dunia menang akhirat, ngalamun teu bisa nedunan karena janjina menang sebatas dunia eleh di akhirat. Lain ukur rakyat nu bakal nagih janjina, tapi Allah nu bakal langsung nagih karena eta janjina. Tapi sabalikna anu eleh tagih ku ibu, pan mana teh basakan kampanye teh boga janji ka urang, tia nepi kajet, kumaha cik nu eleh, apan keok beres mah. Bener, matak Allah dek nyelametkeun lain ku cara hade. Kadang-kadang Allah nyelametkeun jelema lain ku cara manusia, tapi ku cara Allah. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar, tuluy teu tulus dikawin batur, nyeri hate. Tah ibu teh saking ku stres jadi we jeung nu petot. Ayeuna kajawab ku ibu, itu mantan ibu anu kasep bari beunghar, gonta-ganti pamajikan we, begung pamajikan naha salingkuh wae, da boga kasep. Coba anu ibu anu petot, moal salingkuh, naha da moal payupan petot. Inilah cara Allah deuk nyalametkeun manusia lain ku cara manusia, tapi Allah nyalametkeun manusia ku cara Allah. Matak satiap jelema boga kalimat la haula wala quwata teu daya teu upaya Gusti anging salira teh eta teh babawa dina kalakuan atuh. Pernah ibu piknik? Piknik mayar 1 juta jeung katangga geus riungan nyeun kupak-kepek dahareun. Ibu capek teuing nyeun dahareun ka goler sare we dina korsi nepi ka subuh jam 12 teh ditinggalkeun. Nyeri teh hate. Amek deuk ngomong naon ibu tatangga rada gelo. Aya duitna hayang aya piknikna aing teu dibawa. Teluh ku aing sakalian. Amek ibu teh. Cicing ngana korsi jetrekeun TV jam 9 aya berita dina program Ciriwis. Dedenya teh berita teh sina teh kieu, bus dari Bandung asup kana jurang maut kabeh. Deuk amek. Amung kudu amek. Apaan tadi amek?
Tuhnya jadi alhamdulillah. Allah, kudu anger amel. Berarti Allah nyalametkeun ibu teh ku cara disarekeun heula supaya teu kabawa. Dalemun harita ibu cengras mah asup bisa jadi ibu ge kabeh cilaka. Matak Allah nyalametkeun manusia lain ku cara manusia tapi ku cara Allah Taala. Sim kuring ge disalametkeun ku Allah. Nepi ka bagja nepi ka ayeuna. Keur kuliah baheula ngareuan budak awewe. Urang curhat. Ngareuan budak keur kuliah semester 4 beger abdi teh budak bentang na pokon di perguruan teh bentang kulis teh ibu. Adi di mah eueuh we. Ari heueuh kan ngagambarkeun nu geulis kudu nu geulis. Aya ngagambarkeun nu geulis umuin nini mah bingung atuh teh. Geulis nyangah hareuyan pede cinta neng. Orang mana orang ditu wi osin kalamun akang milehengkeun lamun saya oge lamun siap akang bade nepungan ka ibu rama nyeduhan kecrote eta harup sakitnya tuh di sini tah kuat nyanyautan harup aduh da abdi teh balik teh kikian teh tuluy kana dada nah hajina bae jeung nyeduhan teu hararayang boga salaki ka jelema nganggur pangedulan ka urang nyebut nganggur pangedulan nyeri ibu sedih lur. Nggak doa, tak abdi ke Allah, tak nggak doa. Ya Allah, dunia teh berputar. Abdi ana sangsara, moga-moga we sing tepung abdi jengka benghara. Gitu. Baheula, lain ayeuna, baheula. Nah, make jeung amin ayeuna. Amin ayeuna mah eleh. Nah, baheula, nggak doa. Nepi ka oh, ditebus ku sagala-gala. Loleh corona geuningnya. Itu teh dereg-deg kawin atuh ibu memeh corona tah kawin memeh corona karawin aduh bener meunang kana beunghar da seuk manehna hayang beunghar diijabah ku Allah mah mobil tilu nepi ka mas kawinna wae 150 juta nya ibu juga ditanya 150 juta eta nu hiburanana si kun-kun anu aya judul lagu hayang kawin win barison ditagukeun ka imah urang kuat hayang bum anjir ka si eta tah amok pak nyeri hate itu ah kuat saya ngabung abdi hadir ente tuh dati diulem jeng dina diulem lagi tuh suhu dikuru datang ka beak-beak tanaga ripuh ting yang ngamplopnya nyeri hate akhirnya ternyata akhirnya lol corona itu bangkrut usahana pabrikna ancur mobilna dijual kongkorong lagi malahan ayeuna teh make keneh ternyata kongkorong teu bisa dijual tina lajada ladang tina COD. Geus corona abdi diangkat darajat ku Gusti Allah. Apan dina YouTube na TikTok geuning Ibu Lalajo viral geuning. Tah ku viral teh jadi loba duit. Itu rag-rag ekonomi abdi naik ekonomi. Ayeuna teh cerai itu teh. Nah da ngawea atuh ayeuna ka dieu. Eusi WA na teh AA cenah emut keneh ka abdi anu kapungkur nu jeung mahasiswa di tempo TPP-na. Oh si ieu euy. Kan abdi geus jadi ustad, jadi era menyarekan. Cing teh emut. Aya naon? Ho cenah hapunten abdi teh baheula nolak AA. Nah cing teh kunaon ayeuna make jeung paburan tak rumah tangga, rumaosan abdi teh mobil tos teu gaduh, sawah tos teu gaduh, pabrik hancur. Aduh cintanya ngiring bela sungkawa cek hati mah lemok lemok cek hati. Aya nama cenah kieu we da abdi teh tos raranaan. Wios cenah aku abdi ditampi eta mah pa kuat ngebul eta sirah. Kumaha ceuk kuring hampura geus lain level. Allah deuk nyalametkeun manusia lain ku cara manusia tapi ku cara Allah. Mataklah haula ku wala kuwata illa billah teh abot pak lain saukur dina bibir dipigawe mah beurat kudu bisa narima kana kenyataan hirup bener ngusan alah sigeus jam 1 urang naik jam 11 ayeuna jam 1 geus 2 jam ceramah setengah 2 hah ari ibu wabuh ka abdi wabuh
lain ku geus jiga jeung tetanggana teu da. Wawu. Cing lamun sera mun ka ustaz jeung eudeuk ieu. Oh ka urang wungkul. Ya nah aneh jelema teh. Ana-ana urang nu cermah rek diinum rek teu kumaha urang. Nini meni sok perhatian ka urang. Nya, tah ladang mulodan dibere opat akhlak nabi katurutan moal. Cing atuh nu terakhir sugan ya katurutan nu terakhir. Engke di akhirat kami bakal bareng jeung jelema nu nyaah ka budak yatim ibarat curug jeung jayangkung, bener? Apaan kitu hadisna ge? Ibarat curug jeung parantos di dieu merhatikeun budak yatim. Ke eta sugan ah beuki pawurnya mulodan. Kumaha Nabi ngangkat darajat budak yatim kieu Nabi boga indung teu boga bapa henteu kumaha cek Nabi hayang boga bapa kantenan Muhammad bapa anjeun langsung diangkat anak. Di urang mah pan budak yatim teh ukur santunan setahun sakali bulan Muharram. Pertanyaanana nah emangna budak yatim hirupna setahun sakali gitu. Matak naon lamun jamin unggal poe da moal matak beak boboko moal matak beak sawah ngajamin budak yatim demi Allah. Nah, segala rupa nagiati Allah, rezeki ti Allah, budak yatim ti Gusti Allah, urang mah ukur jembatan. Tah, ieu Pak Kades, nagob atuh Pak Kades sabarji jeung budak yatim? 10, sakolakeun ku Pak Kades 5. Budak eta moal dibuli, budak eta moal dihina. Nah, bapana seorang kades. Moal cek ustad, abdi 2 cek ustad. Budak eta moal dibuli, moal dihina. Nah, bapana seorang ustad. Lol kuring 20. Nama kejeng 20, kades 5, ustadz dia 2, abdi mah 20. Nah, apa ngalamun? Ayo ngalamun, mah bebas dek 70 oke. Okay. Tuh, ayo sugan. Matang tuh serius tuh, ngatulin Allah, oke gitu. Abdi 20, budak yatim itu mau dihina, mau dibuli, mau dicaci. Bakal dihargaan ku batur. Nah, bapak angkatna seorang nana gerhana. Tah, eta cara-cara nabi ngangkat derajat budak yatim. Ayeuna urang hanya sebatas santunan setahun sakali. Pertanyaan anak, nah memangna budak yatim hirupna setahun sakali? Henteu kan? Ayeuna yeun hadir mangpengkuring terakhir biasa sementara dahyang bali. Sok ayeuna da di teh pasti aya budak yatim, urang mah mung isuk, mung jaga, mung pageto ladang muludan peperiheun anu opat teu kapigawe atuh hiji urang pigawe ayeuna nyaah ka budak yatim. Aya di yatimna? Aya yatim na aya duitna can aya karek ieu wungkul. Tah wayahna cing nyungkeun sorban. Mana pa gaduh ya kebut-kebut. Naon ningaran teh batur manaon gelar sorban. Nah, sok kaluarkeun dek 5000, dek 1000, dek 5000 kumaha ibu we sok saridona ku abdi ditempot dieu tan nu mere 1000 ka ciri. Sok aya ku panitia, mana panitiana tah. Ya ya ti abdi heula atuh Pak. Jan eta. Ah, kumaha urang. Oh, iya sekalian bebaskeun ka dinya atuh. Ya, Pak. Iya, ya, Pak. Jadi teu ka ciri urang mere sabarahanya. Aduh, da karepokna. Ya, ya amit-amit. Wah, tuh. Ah, alhamdulillah. Sok. Sok ngarah tereh, abdi rek leuleut heula, sok. Bapak ngararat, abdi. Tah mana budak yatimna sok ka dieu? Aya urang kali yatimna mana? Budak yatim lain nini yatim ya kan. Budak yatim. Mana urang kali yatimna aya sok ka dieu? Lah? Aya yatim piatu nini tapi tempat aksara. Bios, bios. Tuh, Dek. Mana? Aduh ampun. Minimal atuh ladang mulutnya boga modal-modal keur akhirat, urang budak yatim kabelaan heuh Bu. Da aya nurutan akhlak nabi geuning teu katurutan wae.
Bili susah mah bios di handap ya. Tapi sopan. Biasa sopan. Ya Abah, dia. Lingi, Abah. Damang Abah. Nun ya. Cing sehat Abah. Cing sehat Abah. Bili badai ngaleut Abah, tau ngaleut. Capek ah. Ya teh kuat rada cangkel. Cangkel, cangkel yang serikan ibu cangkel. Sok, aya anu hakna tuh si Abah. Sok aya deui meunang kali yatim. Oh aya tuh, dere. Oh. Alhamdulillah. Oh. Benar Mustami perhatian aduh. Ampun. Teu aya deui yatim. Aye bapa mah sanes yatim. Nah, kalebet teh tenan. Nah, eta. Gaduh istri. Teu. Sami. Ari abdi lucu mun tiap ngomong beberapa katakan wae aduh ampun. Langsung ade etang, Pak. Sok de etang seberaha kengengna. Sini, Dek. Ada, Dek. Sakolah teh. Awas eta nincak batu. Nah, ka dieu wae teh. Oh, calik kula ditu, Dek. Nah, di dinya. Sakolah teh, Dek. Sakolah kelas seberaha? Kelas 5 SD. Saha guruna? Guruna saha? Oh gitu, oh. Bade dituluy kan sekolah, bade. So kue pak nutup mele paksa pak. Nah di bibir urangnya kemana karet. Baya. So dietang kayak yang seberaha. Coba ulah anu kalewat. Ah, sini Dek. Lamun sore da ieu mah geus jinak ieu. Nah, ada moal disuntik. Sieun disuntik teh aduh. Teh hayang ngangap seutik oge. Lah, Pak, dieta we ku panitia sok hayang nyaok hayang seberaha hayang. Sok bu bantosan ngarah tereh. Abdi. Tuh, alhamdulillah. Sok cobaan. Sok ibu, sok bantosan ibu, sok beberihan mereh hente atau ngitung sih. Mungkin yang ngahina wae tuh. Oh kena, dedengan tengah hina, kena wae. Oh kan bae sok. Bikin ke orang dia. Tahu. Oh pan ladang muludan kudu seuri kanu baeut. Oh seuri we ka ditu. Akeun bae da ainyeun kahadean mah moal ngaran moal aya tungtungna tuluy we. Baeut batur ka urang seuri ka batur paling bosen dua nana. Kan bae. Kan bae. Pokona mah welcome.
Terkuat, ibu pikasirion, orang pikasirion, ya ampun, jadi ciramai. Kieu ya ngitung duit receh teh lila. Nah can nikah, nah teteh can maut. Apaan jodoh pati bagja cilaka, enak teteh nanya, nah can nikah, nah teteh can maut. Kamana? Legok kole. Oh iya tuh ibu orang legok kole. Deuk naon ka dieu? Oh, orang legok kole kana eta. Acan hoream. 1 2 3 4. Kan obatan, Bu. Kan wae mun alimun ka dieu mah tunjukkeun ku ibu. Berarti 5. Kayak ku panitia pasti kan ka dieu. Iya teh seberapa? Oh iya 1 juta. Tah ibu Bandungan 1 juta. Tah. Aduh. Mana Pak? Limaan? Lima orang? Yatimna opat tentunya Bapak Iji tetunuh ibu ke abdi nutunuh nempo ibu aduh di tempat-tempat ah kalakah yang sari nempo ibu tuh astagfirullah itu sara rudi tuh ya. Lain ayo orang lebar ke hurinya. Aduh, ampun ya. Ya 1 juta. Itu cacan ya. Abah gaduh murang kali, abah. Ente, gaduh istri ente. Gaduh murang kali ente. Tapi hoyong gaduh istri ente abah. Alim, nah. Sian te bisa maraban. Sian te bisa maraban. Oh. Tuh, ini ngari abdi kunaun ini abdi. Sian tuh bisa maraban gitu. Abah di bumi sarang saha? Nyalira. Pame abah, pame tuang gitu ti saha? Ti adi, oh gaduh, gaduh rayi. Alhamdulillahnya abah. Si Yusua sabar tahun abah? Yusua. Umur abah sabar tahun? 4 hiji, serius. 4 hiji. Ya 40. Abdi 40. Hanus ngomong abah atau urang teh. Akang ngertinya Kang. Ditengel. Allahu Akbar. Masih sabar. Kunaon sih urang ngomong teh urang seserian wae. Abah nuhun ya. Syukur abah. Ayat seberapa? 1.640.000 cih ngebelah di tuh yang seberaha yang ya. Aduh ampun ya Allah. Ada yang kalangkung Pak? Yatim? Biar lu kalewat? Unawan. Gunawan cerik eta budak. Dede, gunawan cerik. Gunawan. Dede, gunawan. Yo, tisu yo. Sabar eta, Bu. 700 2 juta. Ya 700 ya, 700. 7, 8, 10. 2 juta. Maha diri haya anu yatim supados naik ke panggung. Ti ibu cucu mana ibu cucu biasanya di RT 2.
RW 10. Atos. Ibu cucu, tadi ayah ibu cucu. Ibu cucu teh tilunya putarannya. Sok. Sareng murang kali orok. Dua. Sadi. Dua atos ai. Di RT tilu, ayah teh di RT tilu. Sok. Khususnya di RW 10 Tegacang Daya. Sok beli ayah ke anu sampai iya sok. Untuk sana. Sa. Seberapa ibu? 200. Putra Paikin mana Putra Paikin? Gina sok gina naik gina. Sok Putra Paikin mana Putra Paikin? Gina. Tadi kayaknya Putra Teli, Putra Teli sok. Putra Eli, Putra Ibu Cucu, Putra Pak Ikin. Nya Putra Eli, ai sok naik. Daya ya sekarang dititipkan ku panitia. Berarti jumlahnya seberapa? Ti dia teh hiji dua tilu opat betul. Opat, tapi iya gitu. Sok. Mohon lah. Ya. Sok anu ayah anak yatim we, naik we sok. Sok ibu. Di luar RW 10 ke sok pios naik. Tenan naon sok. Tenan sok. Sa ayah anak yatim te. Sok tesa naik we naik. Sok. Ya. Itu anu tadi ke bios tesa dititipkan ya, ke di RW 10. Oh itu ayah kayaknya. Sok naik. Dua juta, satu, dua, satu, dua, tiga, empat, dua juta lima ratus empat puluh, hari atas berapa bu? Dua juta lima ratus empat puluh. Ayah Pak Ustadz di dia, Pak Ustadz setempat. Oh, nuhun banyak. Lain maksudnya teh. Dipastikan anakku Pak Ustadz nudi dia gitu. Sudah nuai. Tujuh belas. Nah. Lok ayam apa? Tarati rek ngadeg jadi sabar jalmi sadayana bikin 2 10 hiji udah hiji kilo tambah 2 2 kali 10 seberapa 20 berarti 2 juta benar pas jadi merang kali yatim 10 ya Pak, orang bagi 200 ewang, Pak. Bang, aku bapak sangka ke. Ayo, Pak Kades, tuh. Ah, Pak Kades. Pak Kades mana ya, tak? Itu ya, kan, baju hidup. Oh, nu tadi. Ya, pemantan. Pastikan, ke murang kali. Eh, tak, nu koneng. Yo, dede. Tah, berarti aya murang kali teh sisana teh genep. Genep ya, Pak? Oh. Oke, okay, Pak Dede terakhir. 5 berarti 1 juta. Bang nyangakeun. Nah. Nya. Kita seberapa nya? 200, 300, 400, 500. Ah, ya abah 500 ribu, kanggo abah. Ampunten abdi,
Mohon doakan abdinya. Ayo Pak DKM, Pak DKM, mana Pak DKM? Pak DKM masjid di dia. Oh Bapak, punten. Itu mah kanggo naon kanggo di masjid, kaperyogian di masjid. Tak iya, ini kenaon ya, ini gunung. Pak, sakan tenun serang iya. Alah punten milih gabis. Pesakan milih, iya, beli ical. Oh gitu. Alhamdulillah. Atuh kan dia kan udah et pak beli kadu. Oh, ini. Kamu menang duit seberapa? 200. Keur naon eta duit? Kerjaan. Kamu sekolah kelas 2 SMP. Eta duit 200 keur naon? Keur gugunuk HD. Ces HD keur gugunuk. Kamu udah gaduh ceceh 200 kanggo naon? Jajan HD. Dede ceceh eta 200 kanggo naon? Jajan HD. Iye kanggo naon? Jajan deh. Lamun ibu gaduh 200 kanggo naon? Ibu, alhamdulillah dati hiji nepi ka tilu ku urang teu tepi ka pigawe, susuganan we atuh urang barang bere ka budak yatim ai berkelompok ieu mah. Susuganan manfaat kanggo araranjeunanana. Sakitu ah nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampuran paratnya para luhun anu rek ngeusan para luhun anu kasuhun ninggalin di pamri sampura anu katedak billahi bisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.